لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumi. Faslun, ari ieu eta hiji pasal ngajelaskeun tentang pakaian. Jadi pakaian teh aya pakaian tina bahan anu teu meunang dipake, aya pakaian tina bahan anu boleh dipake ku urang. Itu semua jenis atau bahan pakaian itu boleh digunakan. Aya anu haram kade, terutama kangge lalaki. Wayah rumo sareng haram ala rijali ka para lalaki, ka pirang-pirang lalaki. Berarti ka lalaki mah haramna teh, mun awewe kumaha teu haram awewe. Wayah rumo sareng haram ala rijali ka pirang-pirang lalaki naon lubsul hariri, make sutra, kain anu terbuat tina sutra, baju tina sutra, sarung tina sutra. Naon deui tah? Naon wae bentuk pemakaian mah ya. Nah, baju, pakaian, kaos atau bahkan cangcut make sutra gitu. Salempak make sutra teu meunang. Bantal meunang teu meunang. Bantal gitu make sutra. Ya, peci teu meunang. Tina bahan sutra. Haram keur lalaki. Berarti lamun keur awewe kumaha? Awewe mah halal hek bae. Naon lubsul hariri, make sutra, wa takhattumi sareng make cincin, wa takhattumunya, wa takhattumu sareng make cincin bizahabi kalawan emas, jeung teu meunang make cincin anu terbuat tina emas. Cenah ieu mah tunangan sarua we haram, teu meunang. Teu meunang tunangan make cincin, jeung eueuh contona ti baheula ge zaman Nabi teu aya tunangan tuker cincin. Eta mah kebiasaan orang-orang barat, lamun tunangan sok tuker cincin, simbolis cenah. Teu aya di dituna sebetulna mah. Ya, komo lamun tuker cincin. Lalaki teu meunang make cincin tina emas. Wa yahillu sareng halal. Wa yahillu sareng halal itu sutra lin nisa'i pikeun awewe. Ari awewe mah meunang make pakaian atau kain terbuat tina bahan sutra. Naon bahan sutra teh? Nyata bahan pakaian anu terbuat tina ulat sutra namanya. Jadi aya ulat na teh ngaran teh ulat sutra anu bisa memproduksi serat-serat kain. Nah, kepong-pongna teh. Jadi kepong-pongna teh digunukeun berwarna bodas, eta teh bisa dibuat jadi kain. Namina sutra, disebut ulat sutra tina hileud, nya tina hileud. Sutra teh tina hileud bahanna. Eta teu meunang. Wa qalilu zahabi sareng ari saeutikna emas, wa kasiruhu sareng lobana emas, wa qalilu zahabi sareng ari saeutikna emas, wa kasiruhu sareng lobana itu emas, fitahrimi dina haramna, fitahrimi dina haramna sawaun sarwa. Jadi emas mah naik loba naik saeutik haram. Make cincin cenah emas tina emas, kabeh terbuat tina emas haram. Atau campuran haram. Atau bandulna hungkul non, matana hungkul mata cincin sami haram. Naik saeutik naik loba haram. Teu meunang keur saha? Keur lalaki awewe mah halal. Lalaki mah. Wa idza kana sareng di mana-mana aya naon ba'du saubi sebagian pakaian, ibrisiman eta sutra ibrisim. Ibrisim teh nyata sutra anu terbuat tina ulat anu tos mati, ibrisim namanya. Lamun
ya sutra Ibrisim. Wa baduhu sareng ari sebagianana eta kutnan katun au katanan atau tina kapas, au katanan atau tina kapas. Masalah jaza maka menang. Naon labsuhu makena malam yakun selama henteu bukti. Naon labsuhu makena itu saob gitu, ba'du saob. Malam yakun selama henteu bukti. Naon al-ibrisimu sutra Ibrisim. Tadi sutra Ibrisim teh sutra dina ulat anu tos paeh gitu. Eta goliban anu ngelehkeun. Maksudna mah bahan sutra tidak melebihi bahan anu lain gitu. Maka menang. Adapun melebihi eta teu meunang. Misalkan sutrana beratna teh 100 gram. Lalu bahan anu lain 80 gram da eta teu meunang. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang salat khaufnya. Salat khauf teh nyata salat anu dilaksanakan ketika dalam kondisi takut sieun. Waspada biasana atau nu Nabi dilakukan adalah ketika hendak berperang. Namanya salat khauf. Talamun nuju perang, keur perang datang waktu salat namanya salat syiddatul khauf. Nah kamari cara nate loba anu dipraktekeun ku para ulama berdasarkan dalil-dalil. Aya loba cenah aya sabaraha kamari teh sampai sabaraha cara? Sampai sabaraha cara kamari teh? Aya nyampe ka puluhan ya. 16 cara cenah, sampai 16 cara. Anu dipilih ku Imam Asy-Syafi'i hanya 4 ya. Dibagi 2 dah. Bagi 3 berarti. Kahiji musuh ya, imam sebelum perang berarti ya. Musuh di selain arah kiblat. Nu kadua musuh di arah kiblat. Nu katilu keur perang. Talamun musuhna di selain arah kiblat, musuhna di selain arah kiblat, aya 2 carana teh. Kahiji cara anu dilakukan Nabi ketika di Zaturiko. Nu kadua cara anu dilakukan Nabi ketika di perang di Batnin Nakhl. Ya. Namun dari kedua cara itu, cara yang terbaik adalah cara yang Nabi lakukan di Zaturiko. Kumaha carana teh? Nyaeta pasukan dibagi 2 kelompok. Kelompok pertama milu salat jeung imam sebanyak 1 rakaat. Lamun salatna 2 rakaat. Lamun salatna 3 rakaat 2 rakaat. Lamun salatna 4 rakaat 2 rakaat. Nah, jadi setelahnya sarakaat berdiri, maka si pasukan pertama ini menyempurnakan sorangan-sorangan beresan. Adapun imam nangtung kieu ngadaguan. Tanggus beres salam, langsung gantian posisi. Nu tadi jaga salat takbir jeung imam, milu takbir, ruku bareng jeung imam, i'tidal bareng jeung imam, sujud bareng jeung imam. Pas imam tasyahud, tah si pasukan mah nangtung nyampurnakeun rakaat anu kurang, bae tambah di sarakaat. Lamun 2 rakaat mah tambah di sarakaat, ruku, i'tidal, sujud, tasyahud ke salamna bareng jeung imam. Eta adalah salat khauf ketika musuh berada di selain arah kiblat. Nyata cara Nabi anu di Daturiko. Nu kadua adalah ketika musuh berada di arah kiblat. Mah tata cara salat Nabi di usfan atau asafan. Asafan. Ini caranya kumaha? Pasukan dibagi menjadi 2 baris. Ada baris pertama, baris kedua. Ya, salat takbir bareng, takbiratul ihram bareng. Ketika ruku, rukuna bareng, i'tidalna bareng. Hanya saja pas sujud, nu sujud jeung imam teh hanya 1 shauf saja, nu lain mah nangtung ngajagaan. Nah, ketika sop awal berdiri dari sujud, naik untuk rakaat kedua, maka sop anu tadi ngajagaan teh ya sujud, lalu nyusul imam nalika nangtung dan seterusnya gitu ya gitu.
Nah, itu adalah apa tadi? Salat ketika salat khauf ketika musuh berada di arah kiblat. Ini praktek yang Nabi lakukan di As-Saffan. Lalu yang keempat adalah salat syiddatul khauf. Nah, itu mah caranya bebas, memungkinkan kumaha bae, nek sambil lumpang, sambil numpak onta, numpak kuda, sambil naon nunggulkeun pedang gitu, sambil nusuk jelema gitu. Bebas lah sama saeuna. Da kumaha deui tuh datang na waktu sholat sedangkan perang ternyata tetap wajib sholat. Coba bayangkan kemana lamun misalkan ciga orang itu jelema kedua atuh ari keur perang ngabela agama Allah mah pare heula sholat teh henteu tuh pare sholat boro-boro pare gitu nya sholat ge sholat gitu eta teh keur perang komo lamun keur macul gitu nya komo lamun keur main gaple eureun heula nu kitu mah atuh gitu. Sholat heula sholat. Nah, tos ayeuna orang ngabahas tentang bab pakaian. Ini penting dibahas karena pakaian termasuk ke dalam keseharian manusia. Karena manusia itu salah satu yang menjadi kebutuhannya selain pangan ya dan papan adalah sandang. Jadi kan maksud itu butuh sandang, pangan dan papan. Sandang teh naon? Pakaian. Pangan naon pangan? Kadaharan. Papan naon papan? Imah. Nah, itu 3 kebutuhan utama atau primer bagi jelema. Di kebutuhan primer, ada kebutuhan sekunder, ada kebutuhan tersier, itu menurut teori ekonomi. Nah, kebutuhan primer adalah sandang, pangan, dan papan. Nah, ayeuna orang ngabahas tentang sandang atau pakaian si jalma. Penting dibahas karena tidak semua pakaian itu boleh untuk kelompok tertentu. Nah, dalil tentang ini adalah firman Allah dalam Quran surat Al-A'raf ayat 26. Ya bani Adam qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum. Lalu hukum memakai pakaian, hukum berpakaian itu boleh silakan dengan jenis kain apapun. Asal jangan dari sutra. Tadi sutra teh bahana tina naon? Tina serat kain anu terbuat tina kepompong ke ulat sutra. Tina emas jeung tina perak eta hungkul. Bahana nek tina daun hek bae. Bahana nek tina kapas, tina katun, tek tina kulit sabodo. Nek tina karung sugan, make karung goni pakaianan hek bae. Atau make naon dah misalkan ya. Plastik sugan bahan teh teu naon hek bae. Asalkan ulah tina 3 macam bahan. Naon tah kahiji? Tina sutra, tina emas, sareng tina perak. Maka teu meunang make pakaian tina 3 bahan tadi tanpa ada perlu. Keur saha teu meunang teh? Keur lalaki, awewe mah bebas. Awewe bebas nek dipake naon wae sutra hek bae. Ya. Atau emas hek bae. Hek bae nek make cincin emas hek bae. Make gelang tina emas heuh sabodo ari boga mah ya. Make kalung tina emas heuh hek bae ari gableg mah kan gitu. Ulah so teh lamun maksakeun sampai ka nganyuk. Tujuanna pamer kan itu. Ulah jeung berlebihannya ulah berlebihan. Ayo kan sampai ka ibu-ibu sosialita baheula nu ayeuna mah henteu. Ibu-ibu sosialita baheula mah lamun boga emas loba teh sok dipamer-pamer, khususna lamun keur hajat gitu. Aya hajatan. Eta gelang sampai ka siku-siku pinuh itu. Ya. Gelang tah bade pamer gelang. Eta naon? Kongkorong kok panjang sampai ka bujal ngahaja. Bandulna teh dikaluarkeun gitu. Bahkan tiung ge menyesuaikan tiung ditalikeun gitu. Nu pendek teh ya. Kongkorong hayang katingali ya. Teu leuwih aneh eta anting dipasang di mana anting dipasang di ceuli ari ceuli kedah ditutup teh ditutup eta aya aneh ku tiung menyesuaikan gitu karena hayang katingali antingna tina emas eta make tiung ge sampai-sampai ka ceuli teh dikaluarkeun tukang naon ku ceulina mah ngagayot makanya eta ibu-ibunya ibu-ibu baheula nu ayeuna mah sogan geus teu aya nu kitu teh ya, menyesuaikan anting teh tiung teh jadi menyesuaikan gitu supaya anting gak tingali.
tah keur awewe mah meunang tapi lamun berlebihan mah nya ulah tuh nya berlebihan. Naon dalilna? Hadis Nabi Muhammad SAW. Ketika itu Nabi mengambil potongan dari emas di tangan kanan, lalu satu potongan lagi sutra di tangan kiri. Kata Nabi, haza haram, ini haram ala zukuri ummati, atas laki-laki dari kalangan umatku. Hilun li'inasihim, halal bagi kaum perempuan. Nah, termasuk halal adalah keur budak lalaki. Budak lalaki mah meunang. Budak lalaki di pakaian sutra, bajuna teh teu naon hege. Mun budak leutik, orok itu budak lalaki. Atau budak lalaki di pakaian emas kitu nya, di gelangan emas, hege bae teu naon. Budak leutik tapi. Jeung termasuk wal majnun, orang gila. Jelema gelo make emas teu naon hege bae. Jelema gelo. Di lamun aya kolot make emas itu kongkorong dina emas, oh jelema gelo mananya. Jelema haram ke lalaki eling mah haram. Anu geus dewasa eling gitu. Haram. Nah, itu adalah pakaian. Nah, apakah ada kondisi yang diperbolehkan untuk memakai emas? Aya tilu tah. Kondisi di mana laki-laki boleh memakai emas. Yang pertama adalah digunakan sebagai gigi huntu. Lamun huntu geus ompong teu bisa diomean deui, maka meunang ditambal ku emas. Huntu emas meunang bae. Huntu tina emas. Wae nih bae huntu tina emas. Anu kadua jadi ujung jari. Ujung jari kateuk-teuk merenya digantian ku emas. Asa ulah ibu jari nu teu meunang mah. Adapun selain ibu jari boleh. Anu katilu irung lamun potong. Kan lamun potong itu nu nyungcung teh meskipun demes ke nyungcung teh heuras teh lamun potong mah bahaya. Potong mah jadi ngemplat ke handap gitu. Tah meunang dah ditambal ku emas cek bae. Ari boga mah emasna. Eta meunang keur lalaki. Eta emas. Tadi kan sutra teu meunang ya, penggunaan jenis apapun ke lalaki teu meunang. Bahkan dipakai sarung, dipakai naon tadi, pakai sare, kasur, tilam kasur, pakai bantal teu meunang. Tapi aya kondisi anu memperbolehkan laki-laki memakai sutra. Kahiji, boleh untuk penutup Ka'bah, meunang teh. Ka'bah atau kuburan para nabi, meunang ditutupan ku sutra. Juga termasuk kuburan para solehin, para waliullah, para ulama, itu bahkan kubahnya ditutup dengan kain sutra. Ka'bah kan ditutup ku kain sutra. Sutra anu dihiasi dengan bordiran dari kain emas, itu naon? Emas gitu ya, sutra. Lalu yang kedua adalah gantungan mushaf, gantungan pisau, gantungan pedang, itu naon? Gagantel atau gagantel, cenah naon. Lalu nu katiga adalah jadi benang tasbih, hek bae menang tasbih. Ya, tasbih, aya tasbih kan aya benangna tah. Eta teh naon ku sutra. Atau alghito, pakai penutup. Ya, penutup kendi, penutup gelas misalkan, tutup gelas, tutup kendi teh naon. Terus jeung nu kalimana meunang kalau digunakan untuk zarurat. Jadi aya 5 nya, memperbolehkan kebolehan laki-laki memakai sutra. Jadi meunang lamun darurat. Contohna kumaha? Lamun perang buru-buru tuh nyaon keur bubulucun nyokot pakaian. Kalau san ambil teh pakaian sutra teh naon. Mun teu aya nu lain gitu, aya ge pakaian tina sutra teu naon. Lamun teu aya nu lain daripada keluar bubulucunan kan itu. Geus teu naon pake. Atau misalkan untuk penyembuhan, menolak atau menghentikan penyakit kusta. Jadi salah satu nilai positif dari sutra adalah bisa menyembuhkan kusta, atau ngobatan kutu, ya, atau gatal, itu pakai sutra aja. Hek bae teh naon? Budug tah, bisi aya nu budug tah. Make sutra hek bae. Atau misalkan nutupan aurat bari teu aya deui kain anu lain selain sutra. Itu ngan aya sutra-sutrana gitu. Lamun teu ditutupan aurat hek bae teu naon make. Eta dina kondisi darurat. Adapun dalam kondisi leluasa tidak diperbolehkan, gitu ya.
Terus ayeuna kumaha hukumna make kain anu campuran sutra. Nah campuran teh aya dua, aya campuran benang, aya tambalan. Banyak aya campuran kumaha dalam proses pembuatanana, aya sutra, aya kain biasa. Ta eta mah meunang syaratna hiji. Naon syaratna teh? Beratna sutra ulah melebihi beratna kain anu lain. Ingat melebihi mun sama kumaha? Sama mah teu naon. Dina beratna lamun misalkan sutra beratna teh 100 gram, maka bahan lain kudu lebih tidinya 120, 150 atau bahkan 200 atau sama teu naon 100 gram eta boleh. Tah nu teu boleh mah lamun sutra na 100 gram bahan lain ngan 80 gram eta teu meunang sabab sutrana lebih banyak lamun untuk campuran kain. Nah bagaimana lamun tambalan? Aya nambal kan, ada tambalan mah kan sutra utuh lalu ditempelkeun atau bordirnya, bordil kan gitu. Sutra tempelkeun kan itu. Tah eta kumaha? Meunang dengan catatan tadi, dengan catatan panjangnya, lebarnya tidak melebihi 4 jari atau kurang lebih 8 cm. Tong lega teuing. Ya. Tong le. Jeung beratna ulah melebihi dari berat kain yang lain. Itu dua syaratna. Jadi lamun tambalan mah sutrana tambalana luasna tong leuwih ti 4 jari atau 8 cm jeung beratna tidak melebihi berat pakaian anu lainna. Eta lamun tambalan. Nah, ayeuna masalah cincin, make cincin. Tadi kan emas, perak, sareng sutra teu meunang. Nah, ada nih pengecualian. Untuk perak itu boleh digunakan oleh laki-laki. Bahkan sunat lalaki make cincin tina perak. Sebagaimana yang Nabi lakukan. Nabi itu pakai cincin. Cincinnya tina perak. Bahkan aya bebendulna. Bebendulna teh tulisanna Allah, Rasul, Muhammad. Bahkan digunakan sebagai stempel. Stempel surat. Nah itu namanya khotum. Sunat itu. Makena di mana? Makena dina khinsir kita. Dina curug, naon curug. Dina cingir, khinsir cingir nu kiri atau nu kanan hek bae di dieu. Nah, terus naon deui? Summa binsir atau di sini. Menang di dieu teh. Menang di dieu. Ti lamun di dieu mah teu sunat, aya make cincin di dieu Nabi teu ngalakukeun. Nabi mah kadang di dieu atau di jari manisnya. Jari manis. Wa ayyaku nafasuhu dakhilal kafi. Tah bebendulna teh di jero telapak tangan. Di dia disimpan teh lain. Dia kan orang masuk di luarnya. Batu akik teh ka dieu lamun pake nakol teh mah jenol teh. Tah di dia teh disimpan di tukang justru dibaliknya nu ganjendilna teh disimpan di bagian dalam. Nah, gitu. Eta cincin anu terbuat tina perak mah boleh bahkan sunat. Ininya sunat. Nu haramah lamun tina emas tadi, tina emas. Kumaha lamun tina besi? Tina besi termasuk barang berkarat eta makruh. Karena dikhawatirkan nimbulkeun penyakit nya. Aya unsur haraan kan tina besi mah gitu. Sok bau ning besi. Perak mah teu naon. Tadi bahkan sunat. Terus tambahan termasuk isbal. Naon isbal teh? Aya insya orangnya. Isbal, permasalahan isbal. Isbal itu adalah melebihkan pakaian, sarung, celana melebihi mata kaki. Apa lamun lain ngatung, ari ngatung mah luhureun. Nah teh. Yang lain cingkrang di cingkrang teh luhureun teh. Cingkrang teh ngaranna. Hanapun mata kaki teh ya. Ya. Nambai gitu tah. Eta hukumna kumaha? Hukumna makruh. Makruh saja. Haram sote lamun diniati sombong. Ya. Jadi mungkin pada masa tertentu memakai pakaian dengan pakaian anu ngambai ka melebihi batas mata kaki itu adalah bentuk kesombongan. Tapi orang mah kan henteu, kadang make pakaian leuwih teh ieu teh karena memang sarungna morosot gitu atau bahana kapanjangan kan gitu. Kadang lamun meuli celana jadi kan, celana jadi
di standar jelema anu jaranggung kan, adi urang awakna gede tapi pendek gitu. Tungtungna mah anger kudu motong-motong kene. Sok kadang panjangan. Eta kan teu aya niat sombong ya. Eta mah makruh saja. Sehingga sunnah nama make pakaian teh kaki di atas mata kaki. Ngan teu kudu sampai ka setengah bitis atau eta mah ciga naon. Teu kudu cingkrang teuing lah. Asal tidak melebihi mata kaki, tidak melebihi lah. Tidak melebihi pakai sarung katanya, pakai celana sunatnya. Kalaupun lebih itu makruh saja. Nu haram lamun sampai sombong wayah rumuin kana because dil khuyala haram lamun maksud nanti adalah sombong. Nah, itu adalah hal-hal anu berkaitan tentang pakaian. Jadi tidak semua bahan pakaian itu diperbolehkan untuk semua jenis kelamin. Hanya untuk kaum laki-laki itu tidak diperbolehkan memakai pakaian yang terbuat dari sutra, dari emas, dan dari perak. Dina emas aya dimenangkeun untuk 3 kondisi: nambal huntu, ujung jari, dan hidung. Make sutra aya diperbolehkeun 5 tadi. Kahiji untuk nutupan Ka'bah atau nutupan kuburan atau nutupan makam orang-orang soleh. Jadi gagantung mushaf, pisau, pedang, jadi tali tasbih ya, penutup kendi, gelas dan sebagainya, dan boleh digunakan jika dalam kondisi darurat. Lalu untuk perak itu ada yang diperbolehkan bahkan sunat, yaitu digunakan untuk cincin. Nah, cincin itu adalah hal-hal yang berkaitan dengan pakaian. Paham ya? Wallahu alam. Rabbin fana bima alamtana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi fakihna wa fakih alana tilana fidinina tawassalna bita'alumin tawassalna bita'limin antar suqanal wasi'ah wa antar suqanal amanah Sulengku pangaosan abdi tawasul kan oge Gusti ngaristian ka amana subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.